Tinta merahmu menyayat hati ini, terasa perih bagai tertusuk duri. Tinta merahmu membakar hati ini, terasa panas bagai disengat api. Sungguh teganya hatimu menghancurkan harapanku. Diri ini kau lepaskan tanpa ada kesalahan. Ih, ih, ih. Ih, cek, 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 cek. Cak, cek, cek, cak, cak, cek, cek, cak, cak, cek, cek. Saya pikir aing cece Handika. Eh. Ece, ece keur ngadayung teh. Lain keur ngadayung atuh sia mah nya teh ngadayung aing make supa. Oh, hah? Supa? Heeh. Sapu. Hah, eta sapu. Sosok aing dayung mah make dayung atuh di mana-mana oge. Nah, udah tuh ngadonan dodol. Ini lain ngadonan dodol, bel. Cak ieu aing kajelas meureun ieu katingali aing. Teu katingali sapu nama, Cek. Keur ngecet goblok, sama hidang. Panjang teuing panjang gagangna. Eh, aing keur ieu mager. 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 Mana orang keur nyekel sapu oge mager di mana? Ih, bahasa gaul atuh. Oh. Emang orang-orang teu nyaho bahasa gaul, mager aing keur malas gerak. Oh, malas gerak. Oh, malas gerak tapi pagawean loba. Oh, gitu. Yang geus dari ubar ubar mager we ieu mah ya. Nah, ubar mager. Ieu nuluykeun pertanyaan ieu para netizen nu kamari. Aya keneh. Loba, Cek. Ih, bejaan aya 1888,8. Ieu cek sia cenah kamari 88.000. Eh, oke tang. Ieu pulangan meureun. Pulangan atuh. Aya teu? Ah, sia masuk ngaco. Sia masa aing kan keur barang gawe heula atuh. Barang gawe naon orang mager oge ah. Ye, apanan aing heuh, apan mager oge aing ieu mah diuk kan ieu mah pan aing barang gawe ieu. Aing nuju keluar masuk ieu. Ini naon? Sapu. Oh. Sok naon-naon bae. Coba enggak? Atuh da. Ah, kadinya wae tuh udah pikiran teh. Nah, ye. Bangga geus kitu makena baseuh, geus baseuh kudu dielap. Alah, sih. Tunduh geus kitu teh pan. Eta teh. Nya heuh. Bener. Yes, ya teh nyaho sih nyaho aing mah tuh pengalaman mah geus loba. Idi mengerikan. Ya, aing teh kan aing itu pepotongan aing 18. Buset. Potongan naon wae itu teh? Hah? Potongan naon wae? Potong buku, aing potong baju, potong celana, aing loba pepotongan aing mah. Potong bebek henteu. Ye, bangga kena kudu aya angsa dikuali. Kena nona minta dansa gitu nah. Leuheung mun lo musa saeutik dansana minta 4 kali. Aduh, lieur. Heeh. Capek nu aya, ah. Oke, ah. Ahihi, ahihi, heuh. Jadi ngechat eta teh. Ngechat, ngechat. Ngechat saha, Cek? Eh, bapak siapa yang dincet? Tah, tah keur eta tah keur ngagoler tah. Pap, pap, ye, hah? Bubun. Naon bubun? Aduh, ampun teh nganan. Dia Cek, arek mah Cek dijawab mah, Cek. Saulah nu kos kamari, pertanyaanna aing bararingung aing ngajawabna. Emang nu kamari kunaon sih? Nu kamari kunaon? Oh, nu kamari mah rada senewan aing mah ngajawabna oge ho. Mantak edan. Ya heuh atuh pertanyaan teh ce 2 kali 2 sabaraha. Pan cek aing teh ke ngajawab teh 72. Berenang. Ece nu edan. Hah? Ece nu edan. Oh, aing edan. Heuh, 2 kali 2 mah nya 72. Kuduna sabaraha? Nya 4 atuh. Heuh, eta maksudna mah. Ya aing mun teu edan moal menang duit goblok sia teh teh hina. Aing mun cager mun teu edan mah aing nya umum jiga batur meureun. Heuh nya. Justru panonton teh resepeun ece edan ya. Hanya heuh. Sok atuh sing edan, Ce. Bisa disangka angkot. Kunaon? Ke aing dicegat di kiri-kiri. Umum pan eta mah. Nya geus Ece ya pertanyaan pertimi. Hah? Pertinyiin pertimi. Pertinyi. Ya Ce. Naon? Pirtinyi ini. Heeh, naon tuh. Oh. Seni. Ce, Naon? Kalapa muda umurna baraha nya cenah. Kalapa muda umurna sabaraha? Heuh. Kalapa muda umurna sabaraha? Nah, cek aing mending ge kieu lah. Kumaha Ce, kumaha? Untuk mengetahui umur kelapa muda sabaraha, Heeh, ya. Heeh. Eta dilihat aja lah dari tingkah lakunya. sudah dewasa apa belum? Apa mencerminkan sudah dia sudah dewasa apa belum gitu. Sok rupa-rupa we pertanyaan teh. Kelapa muda teh eta teh ngora keneh. Oh, ngora keneh. Heuh, encan kolot jadi encan meujeuhna diparut. Heeh. Lain kalapa muda mah eta teh ngaran doang. Lain kalapana umurna ngora keneh teh. Oh, hidang, ah. Lain. Sugan teh ngora keneh gitu jiga budak gitu laleutik gitu tah. Ye, aing teh nu ngora keneh mah ya aing ayeuna masih muda. Eta teh. Ya, aing mah karek 17 Buset. Jalan. Jalan 34. Buset dah. Jauhnya jalanna. Jauh eta mah, jalan ka mana teuing? Oh nya jalan mah kudu jauh sia teh jalan-jalan mah. Nah. Jalan-jalan deukeut mah teu rame teu ngeunaheun. Lamun deukeut ngaranna naon? Oh, jilin-jilin. Meureunan. Sia sok kudu nitah wae aing menjawab aing kadadak wae aing bangga kudu mikir heula. Ya sambal dadakan ge ngeunah ceu ih. Eh, sambal dadakan ngeunah, tahu ngeunah dadakan. Ai eta pertinyiin dadakan kumaha? Sok rupa-rupa wae. Geus kitu hungkul jawabanna ieu teh mau rada panjang. Jadi gitu, jadi eta teh kelapa muda teh tolonglah dilihatlah dari tingkah lakunya ya. Kalau kira-kira sudah mencerminkan kedewasaan paling sekitar 18,5 lah. Eta umurna lah, ya bisa lah ada ditawar bisa. Bisa rada diturunkeun gitu. Bisa rada diturunkeun jadi 32 sugan. Naik ece. Eh, sia jeung aing beda sakola meureun. Beda emang ceu aja sekolah di mana sih? Ya aing mah sakola di itu di luar negeri aing mah. Luar negeri? Heeh. Di mana? Di Selaawi mana tuh teh? SDN na teh aing baheula teh Selaawi naon mah. Cenah eta SD luar negeri. Luar negeri euy nya geus ceu kitu hungkul. Tah, ayeuna nu kadua we nya. Nu kadua. Heeh, aya keneh nu kadua. Loba. Ih, lain loba deui mah aya hiji dua tilu wah. Dua. Naon sih? Ya, ceu, naha liang irung kan aya dua. Liang irung aya dua. Heeh, naha. Liang irung mah di mana-mana ngan aya dua lamun loba teuing mah ke bisi disangkana kertas pencoblosan pemilu sia teh hidang ah. Loba bolong napa itu. Heeh. Eh, Ece pernah nya? Naon? Eta ngabolongan eta loba. Aing pusing, aing teu wararawuh ku aing coblosan we kabeh. Sia aing keur nyoblos eta teh jelema nu lobaan teh nu kertasna ku sagedeanana haus. Heeh, heeh. Aing kan asup ye. Heeh. Ah, eta eta teh ka kotak teh aing asup. Emang Naon eta kotak teh ngaranna teh? Emang Ece bisa asup kana kotak? Nya heuh kos batur aing nurutan. Ente asup kana kotak. Henteu aing masuk kana teko. Sama emang aing jeung iprit. Batur-batur asup kana kotak nya aing nurutan. Oh, kanu bilik meureun bilik suara. Ih, henteu bilik lain dah lain lain tinu bilik lain. Heuh, ngaranna bilik suara. Lain tinu bilik emang, tinu kardus. Heeh. Heuh, tapi disebutna bilik suara. Nah kardus suara atuh ku hidang sia mah. Lain bilik mah atuh sia kudu aya nu nganyamna meureun bangga. Heuh, kumaha ece we lah. Hanya kumaha aing mah nya kumaha sia. Tadi pertanyaan ka aing. Heeh, terus kumaha eta kunaon? Ka aing asupnya kana kotak eta teh. Heeh, kana kotak. Pan nya aing meuni aing asup lagi meuni kuat perjuangan da teu mahi aingna. Kotakna leutik aingna kan badak sia nyaho sorangan. Tah eta ece nu jadi masalah. Heeh. Heeh. Wah! Ah, ya pengacau. Ya, jangan tadi atuh aing keur syuting ya aing mah nah. Ke sana dulu. Katingali teh ya budak ieu. Teu leungit. Hah? Tah ayeuna katingali. Alas ya, Ceu. Ah, sia aing mah. Ah, aing mah kumaha coba geus kieu ya. Sok, aing mah bararingung geus kieu. Alah, sia, Aing Ceu. kumaha ngajawab pertinyi ini. Ya, atuh sia aing rek nyebut parawan teh meureunnan moal bisa, meureunnan sia datang ka dieu mah atuh. Aing mah. Ka ditu heula, ka ditu ke sana dulu sia nya ka ditu jangkat jajan bangkong buduk atuh. Jajan bangkong buduk ya, ya. Ya. Kalah ngagaya jajan bangkong buduk heula ka ditu aya di ditu. Manya jajan bangkong buduk. Hah? Manya jajan bangkong buduk atuh. Oh nya, kamari mana jajan dog cak-cak. Bangga dog cak-cak wae ka anak aing keur endogan. Alah sia. Kunaon dogna dihakan ku manehna. Ham, aing goblok budak teh emang rupa-rupa wae lah. Emang Ceu, budak saha? Hah? Budak saha? Lain budak aing. Manya. Incu mitoha. Hah? Incu mitoha. Heuh, anak ece meureun. Hah? Heuh, incu mitoha mah anak ece meureun. Oh, anak aing nya. Heuh, nya heuh. Aing poho. Ih. Manya poho. Geus aman ayeuna mah. Aman. Heeh. Heuh, gas deui, Ceu. Lain sia teh Nah. nyaho nya amanah dikumahakeun. Dikumahakeun? Ku aing dibikeun yang sapuna ngapung budakna jeung sapu. Sapu. nu dieu aing teh ayeuna teh mawa sapu. Ih, heueuh geuning euy. Ah, dibawa ku manehna ngapung ku aing tah mangkat ka ditu. Buset. Tah aing teh ieu, Heeh. sapu ajaib ya. Bener eta teh. Juk sia ka ditu jajan bangkong buduk sia aing teh. Ka ditu aing bere duit Heeh. 2000. Heeh. Mahi itu teh. Mahi. Ya cai aing teh nya ka ditu main cai aing teh. Nuturkeun helikopter cai aing teh. Tah, ieu helikopterna ya, Heeh. helikopter dede ya cai aing teh. Heeh. Ku aing bere we sapu, ku aing Heeh. pencet tombolna. Ari heg. Nya geus ngabelesak. Kuat jiga remeh numpak kapal jet. Kan ngabelesak. Ngabelesat. Ngabelesak. Buset ya. Ulah aing. Kade euceu teu balik deui ah. Hah? Di talian teu. Ye, kedeung deui ge balik deui pan kenurna mah angin. Eta kenur, make kenur. Teh kumaha angin eta mah. Buset. Jadi mun angin geus eueuh nya, murag sorangan oge. Eta lamun anginna mulik bak kumaha coba. Eh, sia pikir hitu sia mulik bak ka kamar. Eh, sia masuk ayeuna naon teh aya angin mulik bak kumaha sih? Ah. Aduh, nya aya atuh Sok ceu. tuluyin, tuluyin. Ya nya eta kunaon? Liang irung dua. Oh, nya. Kunaon sih nya? Teuing kunaon coba. Teh rarasaan aing ngerasa rada naik ya kana hulu ya. Heueuh nya. Nyarek teh kumaha naik atuh liang irung kudu sabaraha hiji atuh. Loba-loba teuing. Ih, lohong eta ge lamun misalna buluna teu narongtot. Heueuh nya. Eh, sok aya nu narongtot liang eta nya liang irungna tah. Euceu mah ngahina uing nya. Ye, lain ngahina sia ka sia mah lain liang eh lain bulu irung nu nongtotna. Naon bulu naon. Eta. Bulu eta sia mah nu narongtot. Laladon. Calana tapi narongtot sia. Alah sia. Buset ah. Masih aing teu ngalalarti dah. Oh, oh da meureun ieu uing teh akar meureun. Eh, Akar. kuna naon ieu sia bayangkeun lamun liang irung sia nepikeun ka aya 18. Bayangkeun ka dieu nya ngadereh del tah meureun. Bang suganan. Saya nu eta nu mere pertanyaan teh. Teuing. Oh, Pernah dicipok ku Amanda Caromplok meureunan. Tadi ku aing sia dicipok sia yo. Mere pertanyaan teh. Da dasarna oge ampun ampun. Aja. Anginna beak. Lain anginna beak. Naon? Kenurna pegat. Oh. Ayo. Deh. Sip. Kaditu. Ye, can pernah ya diasupkeun di kana beuteung ye budak. Terus antepkeun we kitu tah sok sia bayangkeun ku sia lamun liang irung sia ngajajar aya 25. Buset. Ka dieu sia parah tah liang irung hungkul. Paling di alam dunya sia ngan 2 poe. Nah. Makanana boros loba teuing atuh ka dieu sia tah. Heeh nya. Heeh, digubugan umat manusia nya ngabeakeun oksigen. Nya heuh hayang digebugan tatangga sia ke tetangga sia can ongapan sia geus ongapan 15 kali. Ngalokeun sia mah. Aduh, dasar. Coba aing sok kabayang lamun liang irung sia loba, Heeh. kumaha mun sia keur pilek. Nya. Wah, eta. Sehat tisu goblok sia teh ngelak di dieu ka dieu ka dieu di lapan kabeh ka dieu dieu. Buset. Nah, kuat lah kuat meureun beungeut sia ku leho hungkul. Moal we tawon. Tawon ge jigana ararasup ceu disangka sayangna. Hah? Tawon. Disangka sayang? Heeh. Sayang sama siapa? Sayang tawon. Oh. Imah, imah. Anu jadi madu teh ya? Heeh. Oh, Oh, kita arasup ngong gitu gitu. Lain atuh. Naon atuh? Sayang kamarang meureun. Kamarang bahasa hah? Engang. Engang. Heeh. Oh, engang mah kitu tah. Engang. Egang goblok eta. Ah. Tah aing pas eta pas asup ka eta kotak suara teh ya, heuh. Heeh, heeh, asup. Asup yo aing maksakeun maneh aing padukdak aing. Li ieu bibir aing mun kuat ka geus rek eta deungeut jeung paku. Paku lagi nyoblosna teh ya. Heeh. Mun geus kieu aing mun geus power aing buka yo aing dibukanya. Heeh. Kuat aing kuat hararese. Alas ya. Karena oge. Kan gede kertasna. Heeh, gede. Oh, gede. Wah, nepi kana Kamar- bilik batur. Paling pas dibukakeun kabeh teh parah nepi kana bilik batur. Hidang nu nyieunna. Ece mah lain muka kertas suara meureun. Bukan naon. Muka baliho. Gede-gede teuing gitu. Ya teh nya pokona mah da jelemana teh. Ke sana. Jelemana teh loba kam. Heeh. Jelemana teh aya nu nyengsol. Naonna? Kopiahna. Poho meureunnan pas geus kajekrek manten ka foto manten. Heeh. Tah geus teu loba tah aya anu rembel. Aya rembel naonna? Kucilo. Ya ku emas atuh. Oh, emas rembel. Heeh, tiungna di dieu, emasna di luareun tiung. Buset, bisa kitu. Aya. Aing pusing, eueuh nu wawuh, cek aing teh ieu Heeh. sugan. Sugan aya kitu usaha binaon, ece naon kitu, mang naon kitu nu wawuh aing teu wawuh kabeh. Eueuh pisan. Aing mah adil kam. Heeh, Aing bener. Colok kabeh meh meunang kabeh. Dicolok kabeh. Heeh, bener. Bener bener bener, Cek. Daripada kertas gede mubajir heeh. Nya mubajir. Mubajir. Aing kertas segede-gede. Heeh. Jelemana aya loba. Heeh, dicolokan hiji. Dicolok hiji. Ah, Kumaha mun nu sejen sirik? Euy, eta teh teu meunang duit negara eta teh nya nya. Nya teu meunang Teu eta teh, meunang. jadi urang teh kudu dicolok kabeh. Tah model teh tamu aya presiden pemilihan sakedeung deui. Heeh. Tah kan sok aya tilu nah eta. Heeh, aya tilu. Gambarna teh ame ulah sisirikan kan. Tah aing mah tah tidinya teh. Heeh. Aing dibawa aing kan batur mah ngarasupkeun teh kanu eta, Heeh. kanu kotakna teh. Heeh, ece Aing kemana? dibawa balik. Nah, Ai bukti. Bukti naon? Sebagai bukti ke bisi disangkana cenah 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 nyoloknya. Ye aing geus nyolok ya deuleu ku sia tuh main dicolok kabeh. Ya kan atuh aja kan di unguan teh ya tah cinggirna di unguan. Nah aing kan teresep warna ungu. Terus Aing teh pesen anu warna hejo kasukaan aing. Eueuh. Heeh, nyieun TPS sorangan, nyieun TPS sorangan atuh. Aing nyieun TPS sorangan aing carekan. Aya keneh eueuh pertanyaan. Aya keneh, Cek. Hiji deui. Hiji deui ieu mah, Cek. Hiji deui we lah. Hiji deui wae tah. Sabaraha menit eta? Oh, ieu mah geus aya 20 menit meureun. Ye, potong atuh ku sia potong. Ah. Naonna? Hah? Naonna? Nya eta potong panjang teuing. Oh, panjang teuing. Nah, eta geus sabaraha menit? Teuing ieu mah karek 7 menit, Cek. Oh. Oh, oh. Ah, ini wae. Lanjut, Cek. Ieu mah heeh. Tong loba teuing. Moal. Tah, cenah. Ece apal teu Mama Lemon? Mama Lemon. Mama Lemon. Paragi kukumbah piring. Heeh, eta. Ieu Babaturan nasi sunglit. Sunglit. Heeh. Heeh. Ieu nu Hirup sia tah sunglit. Naon? Hirup sia masuk sunglit. Sulit. Hah? Sulit. Eta nu biasa tenet tet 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 tenet tet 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 gitu teh sulit eta. Nu kieu? Heeh. Eta mah piano. Ah, iya bener ketang. Nyaho atuh. Apal aing kunaon sih? Heeh. Apa bener? Nya apal. Iya anu nanyakeun cenah. Ai Mama Lemon emang jandanya cenah. Hah? Mama Lemon emang bener janda cenah. Mama Lemon janda. Heeh. Ye, saha nu ngawin? Ih, hah? Saha salakina atuh? Ih, kan janda. Heuh, pan aing nanyakeun saha salakina baheula. Eh, nya teuing puguh. Ye, eta eta memeh nanya ka aing teh mending eta heula jawab. Ih. Mama Lemon kira-kira saha salakina goblok? Ah, musingkeun pisan pertanyaan teh ka aing. Ye, dipikir aing meureunnan, aing sakola luhur meureunnan. Aing dibere pertanyaan-pertanyaan karawas kitu. Ari cenah ece apa Mama Lemon atuh ah. Heuh nya aing apal doang eta Mama Lemon mah nya dikawinkeun jeung naon atuh Mama Lemon dikawinkeun jeung Blue Band. Ya. Terus eta siap pikir Blue Band pernah ganti personil ke Blue Band. Blue Band. Blue Band mah atuh ah. Lain band, lain ih. Naon sih? Eta Blue Band mah naon sih ngaranna teh? Eta naon sih? Naon? Naon sih? Naon? Naon? Naon atuh ai sia kalah kikieuan we naon sia kenceleng naon? Iya teh aduh paranti masak teh ya Blue Band mah. Paranti masak Eh, hotel. Margarin, margarin. Hah? Margarin. Oh, margarin sok nya ari awewe bal. Amun lelaki Pargarin meureunan. Sok rupa-rupa wae. Mama Lemon janda. Heeh, janda. Emang nyaksian Mama Lemon kawinna goblok nyaksian. Nyaksian sia Mama Lemon cerena nyaksian. Nih sok rupa-rupa wae pertanyaan teh sia. Heueuh sia. Sia dolokeun ku aing lamun teh nyieun pertanyaan teh sing balik sia netizen. Ku aing mun pertanyaanana teu baralete aing aing pusing atuh otak aing cuman ada satu. Ah, nya tambahan atuh hiji deui. Aing meuli ka mana atuh? Nya eta ka Padang. Rumah makan heeh, rumah makan Padang. Ye, aya oge otak mah di Ampera. Oh bener aya di Ampera. Nya aya. Hayu, Cek. Aya ning eta mah di buleunna ku endog. Alas ya. Cok, emang otak aing di bulan ku endog. Teu hidang arupa-rupa wae ah. Eta we buleunna ku daun sampe atuh. Jadi buntil. Oh bangga kudu aya banaraan, kudu aya peuteuy selo. Terus aya teri, aya kalapa, ah goblok sia aing. Mama Lemon jadi kana buntil. Enggak ah. Tanya teh kitu deui aing bararosnia gitu bosnia. Emosi. Nya lain emosi deh atuh aing. Alah sia euy. Aing aing neng heula budak aing. Hah, ka mana deui? Nyaho aing kaur ngapung deui aing. Power aya nu numbukeun deui eta na kenurna. Ya balik ah. Power di Bandang mah nata. Geus marah-marah wae geus bawa balik ya, Pak.